Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Neraskeun malam Sabtu orang anu 2 minggu kamari ngabahas tentang masalah salat. Nah ayeuna mulai lebet kena bab salat. Kacirina anu dina ieu dibuka dina halaman 16-17 nya. Ieu tentang waktu-waktu salat nya. Ieu waktu-waktu salat anu zaman baheula ieu mah. Ya, zaman baheula. Zaman can aya jam dinding atawa jam tangan. Jadi zaman baheula patokanna teh dina naon? Dina masal kos misalna teh dina cahaya matahari gitu nya. Jadi ieu mah pembahasan zaman baheula ieu mah ya. Ya lamun ditinggal ieu. Auqatus shalah khamsun, waktu-waktu salat itu 5. Awal waktu zuhur, permulaan waktu zuhur, zawalus syams, tergelincirnya matahari ke arah barat. Wa akhiruhu masridil syai' mithlahu ghairadil istiwa. Akhir waktu zuhur adalah bayangan seperti bayangan itu sama panjang dengan sesuatu dengan bendanya. Selain daripada yaitu bayangan yang tegak di waktu matahari di tengah-tengah. Nah ini pembahasan zaman baheula nya. Jadi zaman baheula teh can aya jam, jadi nganggonna teh kos tonggak gitu teh, kos kayu. Di ditu teh disimpen di tengah gitu. Lamun bayangan teh entos mulai aya matahari kan lamun aya di tengah kan kok ieu teh aya bayangannya. Tapi lamun sabade ka arah barat gitu karak teh aya bayangan. Nah eta mulai waktu zuhur. Jadi tinggal lamun bayangan tonggakna teh sami, berarti ya tos waktu selesai zuhur terakhir tah. Kos kitu patokan zaman baheula mah. Ayeuna mah raosnya aya jam. Ditinggal jam sakieu aya waktu salat ayeuna mah raos. Mun baheula mah riweuh kos kieu ya. Jadi awal waqtul asar idza sara dzalika syai'in mithlahu azada qalilan wa akhiruhu ghurubus syams. Aya pembahasan kos kieu kacarina jelas dah ibaratnya. Waktu-waktu salat mah ieu zaman baheula ieu mah lamun dibahas kayak panjang nu aya. Gitu. Nah ayeuna orang bahas ieu weh nya anu halaman 17. Ieu perkara nu baru ya. Jarang jalmi anu paham. Lamun waktu-waktu salat mah kacarina tos paham sadayana. Geus waktuna azan waktu salat. Geus jam 1 zuhur eta mah. Jam 4 geus pasti asar eta mah. Gitu nya. Nah ieu geus jelas ibaratna. Tapi nu ieu ya nu bab ieu ya. Waktu-waktu yang diharamkan melakukan salat. Nah ieu baru ya kacarina ya. Ya. Jarang jalmi anu paham kos kieu. Nah, ieu aya perkara di dalam bab fikih pembahasan tentang tahrumus shalatul lati laisa laha sababun mutaqaddimun wala muqarrinun. Jadi ada pengharaman salat sunnah yang mana salat tersebut tidak memiliki sebab yang terdahulu dan sebab yang menyertai ya. Eta fi khamsati awqat, di 5 waktu ya, di 5 waktu. Inda tulu'i syams, ketika terbit matahari, hatta tartafi'a qadr ramah, sampai matahari naik kira-kira setinggi tombak. Dan yang kedua wa indal istiwa, ketika matahari tepat di tengah fi ghairi yaumil jum'ah, di selain hari Jumat, hatta tazula, sampai matahari tersebut tergelincir condong ke arah barat. Wa indal isfirar, dan ketika matahari sudah mulai menguning, hatta taghruba, sampai matahari itu terbenam. Dan 2 yang terakhir wa ba'da sholatus subuh, setelah sholat subuh, hatta tatlu asyams, sampai terbit matahari, wa ba'da sholatil asar, dan setelah sholat asar, hatta taghruba, sampai matahari itu terbenam. Jadi di dia aya pembahasan masalah sholat sunnah lamun dikerjakan di 5 waktu ieu, di 5 keadaan tadi itu diharamkan sholat sunnah. Nah 5 waktu tersebut 3 berhubungan dengan waktu, 2 berhubungan dengan perbuatan.
Nah eta nu kesimpulan ulam 5 tadi tah. Nah anu jadi pertanyaan, salat naon anu diharamkeun dina waktu-waktu eta? Nyaeta salat laisa sababun mutaqaddim wala muqarrin. Yaitu salat-salat yang tidak ada sebab yang mendahuluinya dan sebab yang berbarengan. Jadi di dia pembahasan tentang masalah salat eta ternyata terbagi-bagi salat sunnah teh. Aya salat anu sebabna mendahului, ada salat yang sebabnya berbarengan, ada salat yang sebabnya di akhir. Berarti aya berata? Aya tilunya. Aya sebab mutaqaddim mendahului, terdahulu, ada sebab muqarrin yang berbarengan, ada sebab yang mutaakhir yang di akhir. Nah, anu diharamkan teh salat anu sebabna di akhir. Anu dibahas dia ya, anu 5 tadi teh pembahasanna lamun salat sunnah yang sebabnya di akhir. Kos naon tah sebab anu di akhir? Contoh, salat sunnah hajat. Salat sunnah hajat. Ya, orang salat heula didinya karak orang minta hajat orang. Ente salat naon? Salat hajat. Hajatna berarti setelah salat. Ada hajat yang ingin digabulkan, ada hajat yang ingin dikerjakan. Nah, iya lamun melaksanakan salat di 5 tadi maka tidak diperbolehkan. Maka itu salat hajat tersebut tidak terlaksana dan kalaupun dipaksakan akan mendapatkan dosa. Jelas tak kira-kira dia? Sebab salat sunnah hajat ya sababna lain mendahului lain berbarengan tapi di akhir. Nah ini pembahasannya. Anu kedua contohnya seperti salat sunnah istikharah. Salat sunnah istikharah orang lamun aya pilihan ya anu A apapun nu B atau orang aya pilihan ieu lebet ka kerjaan ieu apa kerjaan itu. Nah ieu salat sunnah istikharah sebabna mutaakhir. Sebabna di akhir. Salat heula tarak orang minta pilihan ka Allah. Nah ieu sabab mutaakhir kos kieu ieu diharamkan salat di 5 tadi tah. Jelas tadi dia. Sebabna di akhir. Jadi orang salat heula karak sebabna di akhir. Hajat, istikharah. Kos contohna lamun jalami bade bepergian biasanya. Bade ka mana? Ka tanah suci biasanya. Bade umroh atau bade haji. Eta dianjurkeun biasana salat sunnah safar. Bener teh? Salat sunnah safar. Salat heula karak safar bepergian. Nah ieu safarna sancan apa santos? Salat santos berarti terakhir, mutaakhir. Nah ieu salat sunnah safar lamun dikerjakan di waktu nu 5 tadi maka tidak diperbolehkan. Ya. Jelas tadi dia. Ya di dia teh salat sunnah teh di antarana nyaeta salat sunnah anu sebabna mutaakhir kos salat sunnah safar, salat sunnah hajat, salat sunnah naon deui? Istikharah, nya. Contoh seperti salat sunnah anu pernah umroh ya saya. Pernah umroh atau pernah naon? Pernah haji misalnya ya nya. Aya nu namina orang lamun dari Madinah biasana teh nganggo ieu naon mulai tah niat ihram teh orang teh di mana? Di Bir Ali biasana teh. Di daerah Madinah. Lamun di Mekah di Tan'im, di Masjid Sayyidah Aisyah tadi dinya. Nah, ieu lamun orang nganggo pakaian ihram nya eta salatna teh namina salat sunnah ihram. Lamun orang geus wudu, geus make pakaian ihram, biasana salat di Bir Ali tah di Madinah. Salat beres salat karak nawaitul umrata wa haramtu biha lillahi ta'ala. Saya niat ihram dan saya haramkan diri saya untuk berumrah karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, eta sebabna naon? Sababna mutaakhir. Salat heula karak nang ihram mulai tah. Nah, ieu salat sunnah ihram, salat sunnah istikharah,
salat sunnah hajat, ia tidak diperbolehkan. Salat di waktu-waktu yang 5 tadi. Jelas tadi dia. Nah, anu dibahas dina kitab, diharamkan salat yang bukan atau selain sebab mutaqaddim. Berarti lamun sebab mutaqaddim boleh tak? Boleh. Aw muqarrin atau yang berbarengan. Lamun berbarengan boleh tak? Boleh. Anu teu meunang teh lamun mutaakhir hungkul. Geus tadi tah, salat hajat, salat istikharah, salat sunah safar, salat sunah ihram. Nah itu teh kenging. Tapi lamun sebabna mutaqaddim, maka teu kuna naon. Contoh, jalami nya lebet ka masjid, dianjurkeun salat naon tah? Salat naon? Tahiyatul masjid. Urang asup masjid heula apa salat heula? Masuk masjid dulu. Berarti sebabna ti heula apa akhir? Ti heula. Berarti lamun nu ti heula mutaqaddim. Lamun mutaqaddim menang teu? Menang. Jelas? Sebab duluan sebabna. Karak orang salat. Kunaon nanti salat? Karena asup masjid, menghormati masjid. Nah, berarti itu kudu naon? Lamun dikerjakan di 5 waktu tadi. Contoh deui nya, dulu ada sahabat namina Bilal bin Rabbah. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, Bilal bin Rabbah ieu kadengean ku Rasul sallallahu alaihi wasallam di lebet surga, suara bakiakna keprok. Lah, ieu mah trompahna si Bilal ya cek Rasulullah. Tapi jalmina can asup sorga ngan sorat rompahna geus aya di sorga. Maka ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam beres Isra Mi'raj ditaros ka Bilal, wahai Bilal, ente boga amalan naon? Ini samitu dafanna alaik fil jannah, Rasulullah. Saya mendengar suara terompahmu, bakiakmu ya Bilal di dalam surga. Karena Rasulullah ya muadzinna Bilal. Jadi geus aya suara Bilal ka nyahoan, wah si Bilal datang ya. Keprok gitu tah. Sorana geus kanyahoan ka Rasulullah. Nah, ieu aya sora ente di Bilal ya di jero surga. Ente amal naon ente sampai kos kitu cenah. Ya Rasulullah, abdi mah teu gaduh amalan naon, ngan abdi ngaharepkeun ka cida cenah. Lah setiap abdi beres wudu, abdi salat. Salat naon tah namina? Salat sunnah wudu. Nah, salat sunnah wudu ieu sababna wudu heula baru salat. Entah aya salat heula baru wudu, aya teu? Teu aya. Wudu heula baru salat. Nah nu kos kieu sebabna mutaqaddim apa mutaakhir? Mutaqaddim, maka tidak apa-apa. Diperbolehkan. Lamun salat sunnah kos kieu sebabna terdahulu. Nya. Contoh deui misalna nya kos naon? Salat jenazah. Pae heula apa salat heula? Aya teh jelema masa kana hirup disalatkeun. Karuya atuh. Ya, maot heula. Karak disalatkeun. Nah, ieu salat ieu sababna mutaqaddim. Maka diperbolehkan. Contoh lagi seperti salat qada. Ya, salat qada. Salat qada ieu sababna naon? Katinggalan waktuna. Karena ketinggalan waktuna meureun kasarean, meureun poho, meureun aya kasibukan, inget-inget geuning geus salat asar yeuh, can salat zuhur, maka boleh. Karena sebabnya mutaqaddim. Jelas tadi dia. Jadi ada beberapa salat yang salat tersebut itu sebabnya didahului. Kalau sebabnya didahului maka tidak apa-apa. Atau muqarrin, berbarengan. Contohnya apa? Berbarengan. Salat khusuf atau salat kusuf. Ya, salat gerhana matahari atau gerhana bulan. Ya, ini waktunya salat kusuf matahari kapan saja. Ya, kenapa? Karena berbarengan dengan gerhana. Maka ini diperbolehkan. Jelas? Jadi tahrumu salatul lati laisa laha sababun mutaqaddim wala muqarrin ieu khusus salat-salat yang sebabnya ta'ah
akhir. Jadi sebabnya itu di akhir. Seperti sholat sunnah hajat, sholat sunnah istikharah, sholat sunnah ihram, sholat sunnah safar. Adapun sholat-sholat yang sebabnya mendahului seperti sholat tahiyatul masjid, sholat wudu, ya, dan sebab muqarrin seperti sholat khusuf gerhana, maka itu tidak apa-apa. Jelas tadi dia. Nah, di dia pembahasannya kapan saja waktu sholat sunnah yang tidak diperbolehkan dilakukan tersebut. Nah, yang pertama itu adalah inda tulu'i syams hatta tartafi'a qadra rumhin. Nah, 3 ini berhubungan dengan waktu. Yang pertama ketika terbit matahari hingga matahari naik kira-kira 1 tombak. Nah, ini zaman baheula deui ya pembahasanna ya. 1 tombak saha nu mau tombak zaman kiwari. Nah, ulama memperkirakan 1 tombak itu kurang lebih sittata asar daqaiq. Berapa? 16 menit. 16 menit. Contoh misalnya ya, ayat tu namina waktu subuh, benar tak? Ayat namina waktu isyraq atau waktu syuruk, waktu terbit matahari. Ditinggali jam berapa terbit matahari ayana? Ayat tadi dia. Hah? Jam berapa tamang matus? Jam 5.38 ya? Tuh tinggal itu di situ. Waktu subuh jam 4:15. Berarti waktu terbit matahari di end waktu subuh. Selesai sudah waktu subuh jam berapa? Jam 5:38. Berarti dari jam 5:38 lamun arek salat sunnah hajat menang teu? Teu menang. Salat sunnah istikharah menang teu? Teu menang. Salat sunnah ihram menang teu? Teu menang. Salat sunnah naon deui? Safar menang teu? Teu menang. Sampai kapan? Sampai lewat 16 menit. Coba tambahkan 38 ditambah 16 baraha tah? Jam 5:54. Kakarak menang tadinya salat sunnah. Didinya boleh salat sunnah. Arek salat sunnah duha, arek salat sunnah naon weh terserah. Tapi dari kadar terbit matahari sampai setinggi 1 tombak itu tidak dianjurkan untuk salat sunnah yang sebabnya mutaakhir. Jelas tak kira-kira dia? Jelas ya? Dari mulai terbit matahari sampai setinggi 1 tombak. Jadi kurang lebih 16 menit. Jadi orang ningali ya, waktu terbit matahari jam baraha? Oh, misalnya jam genep pas misalnya ieu mah nya. Ya geus tanggal tambahan we genep belas. Oh, berarti jam 6:17 boleh salat. Jelas? Tapi jam 6:15, 14, 13, 20 terus tekenging tah. Jadi dari mulai jam 5:38 berarti lewat 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54 kakarak beres. Ya, kakarak beres dah. Kerja karak. Tekenge dan salat teu kena naon tah? Salat naon sebab nu mutaakhir teu kena naon. Jelas tadi dia? Jelas. Anu kadua ya, anu kadua wa indal istiwa, ketika matahari tepat di tengah-tengah. Istiwa teh di tengah, pas di tengah. Jadi lamun geus aya di tengah teh matahari biasanya eueuh bayangan. Lamun urang lempang ya eueuh bayangan. Sebab tepat di atas orang. Di sini dikecualikan fi ghairi yaumil jumaah, di selain hari Jumat. Berarti hari Jumat boleh enggak? Boleh. Karena khususnya hari Jumat itu adalah hari orang-orang sholat Jumat. Jadi nurek darah datang ke masjid, aya nu sholat duha, aya nu sholat naon? Tahiyatul masjid, aya nu sholat naon deui? Wudu, aya nu sholat hajat, aya nu sholat naon we di dinya nya. Sancan khatib bangun untuk berkhutbah itu sarolat sadayana teu kana naon. Ya, itu khusus di hari Jumat. Nah, ini
Indal istiwa sampai kapan? Hatta tazula, sampai matahari itu condong ke arah barat. Jadi ketika matahari di tengah ya, ya, terus mulai tergelincir matahari set kayak gitu. Sampai orang aya bayangan. Nah, eta masuk waktu duhur. Jadi sakedap ya banyak. Istiwa ieu waktuna sakedap. Ngan bara detik gitu teh. Ketika matahari sudah mulai di tengah, mulai tergelincir ke arah barat sedikit aja. Kayak aya bayangan ata urang tah. Tah. Ketika ada bayangan itu masuk waktu duhur. Jadi pendek waktuna. Nah, itu waktu kita tidak diperbolehkan sholat sunnah yang sebabnya mutaakhir. Ya, sebabnya mutaakhir. Dan ini waktunya hilang sampai matahari itu tergerak. Gitu ya. Jadi waktu nate anu pertama ketika terbit matahari sampai setinggi tombak, yang kedua ketika matahari di tengah-tengah sampai tergelincir sedikit masuk waktu zuhur. Nah, ini tidak diperbolehkan sholat sunnah yang sebabnya mutaakhir. Ya, sebabnya mutaakhir. Anu terakhir indal isfiror, ketika matahari sudah mulai menguning di ufuk barat. Ayatannya, namun sore itu jam barat jam 5-an biasanya. Jam 5-an tah. Tah eta jam 5-an mulai koneng tah matahari teh. Arek terbenam teh lamun zaman kiwari mah sebutna sunset. Nah, ya. Naon tah namina lamun ajaman ayeuna mah anak-anak muda sebutna anak senja. Asik, anak senja bari ngopi ya, make kursi ningali matahari tergelam tah. Gitu tah. Gawean anak senja, make puisi-puisi kayak kadang-kadang onena tadi dinya tah. Make quote-quote gitu tah. Asupkeun kana HP, naikeun. Hidup tidak seindah yang kita bayangkan. Nah, eta anak senja tah biasana tah. Tah, indal isfiror teh ketika matahari sudah mulai menguning sampai tenggelam matahari, itu tidak diperbolehkan sholat sunnah yang sebabnya mutaakhir. Jelas tadi dia? Nah, ini 3 yang berkaitan dengan waktu. Ketika terbit, ketika di tengah, dan ketika menguning. Jelas? Nah, ini yang 2 terakhir itu karena perbuatan, bukan karena waktu, tapi karena perbuatan. Yang pertama, yaitu yang keempat, adalah ba'da sholatus subuh, setelah melaksanakan sholat fardu subuh. Sampai kapan? Hatta tatlu'asy syams, sampai terbit matahari. Jadi lamun orang sholat subuh jabara ya jam 4:15. Beres sholat subuh teh iseng. Rek naon nya enanya? Zikir enggeus, wirid enggeus, Quran enggeus. Geus iseng dah. Naon? Sholat sunnah hajat benang teu? Teu meunang. Arek sholat sunnah istikharah benang teu? Teu meunang. Arek sholat sunnah sapar, caritana rek gawe berangkat. Beres sholat subuh, arek sholat sunnah menang teu? Teu meunang. Sebab naon? Beres sholat subuh. Sampai kapan? Hatta tatlu'asy syams, sampai terbit matahari jam 5:38. Nah, beres dah. Itu setelah sholat subuh. Ya, setelah sholat subuh jangan dulu kalian ini sholat yang sebabnya mutaakhir. Begitu juga ba'da sholatul asr, setelah sholat fardu asar. Ya, lamun geus sholat asar teu meunang sholat deui. Beres sholat asar, assalamualaikum. Biasa namanya juhur teh aya qobliyah sareng ba'diyah, bener teu? Maghrib aya ba'diyah oge. Isya aya ba'diyah oge. Kunon asar teu aing rek ba'diyah we. Nu kos kieu nambah-nambah ya kos kieu ya. Aya teu kos kieu? Aya gitu tah. Aya we dijalamin aya we gitu tah. Nambah-nambahan kos kitu rawatib teh. Padahal teu aya. Beres salat subuh jeung beres salat asar teu aya ba'diyatul asar, teu aya ba'diyatul subuh, gak ada. Yang ada qobliyah sebelum salat asar, sebelum salat subuh
sebelum. Tapi setelah tidak ada. Tidak ada. Jadi lamun aya jelema rek salat sunnah setelah salat asar atau salat subuh menang teu? Lamun manehna salat berarti salatna sah teu? Henteu. Menang dosa heuh. Nah, kunaon sababna teu belajar. Lamun belajar malam Sabtu nyaho ya. Tahrumus salatu diharamkan salat ini laisa laha sabab mutaqaddim wala muqarrin. Jelas tadi dia. Jadi kesimpulannya itu adalah ada sholat, ini sholat fardu ya, karena sholat fardu itu ada waktu-waktunya, dan ini pembahasan selain sholat qadha ya, karena kalau qadha itu kapan saja ya, tidak terikat dengan waktu. Oh, karak inget can sholat isya, tadi ke sholat subuhnya, keweh, teu bisa, hudang. Lamun ditanya ku batur, saya suka salat deui kan salat subuh. Ieu mah salat godo isya. Oh, kudu naon? Sebab lamun godo waktunya kapan saja. Karena wajib dia. Lamun qadha mah jelas tadi dia. Ya, lamun qadha itu bebas kapan saja. Dan yang kedua, pembahasan ini tidak masuk di dalam salat Jumat. Adapun salat Jumat, maka walaupun ketika sedang matahari di tengah-tengah, maka tidak apa sholat apa, terserah. Tukuna naon, khusus jang poe Jumat. Dan yang terakhir, pembahasan ini tidak masuk di dalam ketika kita sedang berada di Mekah, di Masjidil Haram. Karena di Masjidil Haram tidak ada waktu yang diharamkan. Jelema teu beak-beak, sararolat teu beak-beak terus. Ya, lamun dicegah mungkin teu bisa. Jadi ini pembahasan selain daripada salat qadha, selain daripada salat sunnah di waktu Jumat, dan selain pembahasan di daerah Haram Mekah. Ya, lamun di Haram Mekah mah kapan saja, arek geus salat subuh, jelema anu rek salat deui, itu kudu naon? Arek naon geus salat asar sararolat deui teu kunaon naon, teu bisa ditahan karena eta khusus emang tempat Ka'bah. Jelema teu eureun-eureun anu tawaf, beres tawaf salat, beres sararolat saudara dia teu kunaon naon. Ieu pembahasan selain daripada Masjidil Haram, pembahasan selain salat qadha, pembahasan daripada yaitu selain hari Jumat. Dan ini pembahasan tidak masuk kepada sholat yang sebabnya terdahulu. Kalau sebabnya terdahulu gak ada pembahasan. Begitu juga sebab yang berbarengan. Di sholat yang terdahulu kayak gimana? Kayak kita masuk masjid, sholat sunnah tahiyatul masjid. Itu tuh kena naon? Atau kita wudhu dulu baru sholat. Itu tuh kena naon? Atau misalnya sholat sunnah tawaf, beres tawaf, biasanya kan dianjurkan sholatnya di belakang makam Ibrahim, lamun teh di Hijr Ismail ataupun di daerah mana weh Masjidil Haram, itu dianjurkan sholat. Itu tuh kena naon? Sebabnya lebih mendahului baru sholat. Atau muqarrin berbarengan, seperti apa contohnya? Seperti sholat gerhana. Itu diperbolehkan. Yang jadi pembahasan diharamkan sholat di sini adalah sholat sunnah yang sebabnya mutaakhir. Orang sholat heula karak orang hajat, nanti sholat hajat teu meunang. Orang sholat heula karak orang istikharah minta pilihan kepada Allah, maka itu teu meunang sebabnya mutaakhir. Atau orang sholat heula karak orang safar bepergian, itu teu meunang sholat sunnah safar. Atau misalnya kita sholat dulu baru kita niat ihram, maka itu tidak diperbolehkan. Begitu juga sholat sunnah mutlak, pernah dengar tuh? Usolli guys gitu. Sholat sunnah weh, duha lain, gobliyah lain. Nih teh sholat naon ya? Sholat weh guys. Nah itu namanya sholat sunnah mutlak. Nah sholat sunnah mutlak ya kalau dilakukan di waktu-waktu kayak gini maka tidak diperbolehkan. Apa itu waktunya? 3 berbarengan dengan waktu, 2 dengan perbuatan. 3 ketika terbit matahari, itu matahari tersebut setinggi 1 tombak atau kurang lebih 16 menit. Ya,
16 menit. Jadi misalnya waktu terbit jam 6, tambahkan we 16 menit. Nah, di antara 16 menit itu temenang orang sholat. Ya, sampai 16 menit lewat karak orang menang sholat. Yang kedua, ketika matahari tengah-tengah. Ketika matahari di tengah-tengah, maka tidak dianjurkan salat sunnah mutlak atau salat sunnah yang sebabnya mutaakhir. Sampai apa? Sampai tergelincir masuk waktu zuhur. Yang ketiga, indal isfiror, ketika matahari sudah mulai menguning di ufuk barat. Sampai kapan? Sampai terbenam. Nah, ini tidak diperbolehkan salat sunnah mutlak dan salat sunnah yang sebabnya mutaakhir. Dan yang dua sisanya karena perbuatan, bukan dengan waktu, karena perbuatan. Yang pertama, setelah sholat fardu subuh. Setelah sholat subuh gak ada lagi sholat sunnah. Yang kedua, setelah sholat asar. Dan setelah sholat asar gak ada lagi sholat sunnah. Nah, iya pembahasan koskia jarang jalmi anu paham. Jarang sekali jalmi anu paham. Kecuali jalma anu tos non pasantren atau maca kitab. Nah, itu karak paham. Oh, aya sholat sunnah yang mana kalau dikerjakan tidak sah, bahkan mendapatkan dosa. Oh, sholat sunnah kos kumaha ya? Oh, sholat sunnah anu sababna mutaakhir. Oh, sholat sunnah mutlak nu aya sebab. Nah, yang diharamkan. Namun sebabna mutaqaddim atau muqarrin yang sebabnya lebih dahulu atau berbarengan, maka tidak apa. Jelas kira-kira dia. Ini pembahasan tentang masalah tahrumus shalah ya. Ya, lamun tadi waktu-waktu salat mah jelas kacirinanya. Aya waktu-waktu salat mah ibaratnya jelas lah ibaratnya. Iya ya, anu 5 iya ya. Waktu-waktu nu diharamkan melakukan salat sunnah. Kira-kira ini pertanyaan tadi dia. Bab masalah nu ieu. Salat sunnah. Oke, engke minggu berikutnya pembahasan tentang masalah niat. Nah, niat salat teh ekos kumaha? Niat. Emang kudu usolli fardu juhri arba rakatin mustaqbilal qiblati adaan makmuman atau imaman lillahi taala. Apa kos kumaha ya niatna? Apa cukup hungkul usolli fardu juhur? Apa kumaha ya? Nah, kayak dibahas tentang masalah niat. Oke, 2 minggu depan masalah niat. Itu pembahasan tentang niat. Nah, niat-niat itu bakal pembahas. Namun tadi orang pembahasan tentang waktu-waktu sholat tungkul ya. Waktu-waktu sholat sunnah yang tidak diperbolehkan di 5 waktu. Kira-kira jelas tadi dia. Ayo nombade naros tentang masalah iya. Jelas ya insyaallah nya. Jelas. Kumaha? Salat Idul Fitri Idul Adha. Jadi lamun kos kieu salat-salat Idul Fitri atau Idul Adha, lamun Idul Fitri jatohna dia ini salat sunnah yang muakkad. Salat sunnah yang ada waktunya. Emang geus aya diwaktukeun gitu. Geus aya diwaktukeun. Jadi lamun geus aya diwaktukeun jatohna kos salat duha mangatus. Emang geus aya waktuna eta di dinya. Jadi dikerjakan setelah matahari itu terbit lalu geder rumuh, nah itu masuk waktu duha tah. Jadi jam berapa tadi? Jam 5:38 ya. Ditambah 16 menit itu waktunya duha. Nah, itu start duha tuh. Sampai kapan? Sampai waktu zuhur. Jadi salat Id ieu kos salat duha waktuna. Jadi masuk di waktu salat sunnah yang memiliki waktu. Kos rawatib. Rawatib itu salat sunnah yang ditentukan waktunya. Juhur, Qobliyah juhur. Kapan waktunya tuh? Qobliyah juhur. Ada yang terang tak di waktunya Qobliyah juhur? Beres adzan. Maksudnya apa? Masuk waktu adzan boleh sholat sunnah Qobliyah zuhur. Lamun ba'diyah zuhur? Ba'diyah. Berarti baru sholat zuhur kan ya? Nah, sholat zuhur itu ba'diyahnya masuk setelah sholat zuhur. Ba'diyah zuhur beresnya sampai kapan? Ba'diyah zuhur. Ada terang tak? Sampai waktu asar. Beres waktu asar, masuk waktu asar, selesai ba'diyah zuhur. Ari qobliyah zuhur beresnya irahnya. Ada terang tak?
Qobliyah zuhur. Nah, saencan salat. Nah, atau non pas qomat, benar tak? Benar tak? Kan salat sunnah sebelum zuhur. Waktunya masuk seketika azan. Selesainya waktunya setelah qomat atau waktu salat. Benar apa enggak? Salah. Waktunya itu sampai kapan? Sampai selesai waktu zuhur. Berarti masuk asar selesai. Banyak orang nggak tahu Bang Atus. Jadi ba'diyah zuhur mulai setelah sholat zuhur sampai kapan? Masuk asar. Qobliyah zuhur ketika azan. Selesai qomat? Enggak. Oh iya meureun rek hudang rek sholat? Enggak. Sampai kapan? Sampai waktu asar. Jadi lamun aya jalmi dongkap ke masjid. Ya geus qomat can sholat qobliyah. Menang tak beres sholat zuhur qobliyah zuhur? Mana? Dan ini orang banyak yang nggak tahu pembahasan koski. Contoh lagi ya, seperti sholat sunnah qobliyah isya atau qobliyah maghrib. Nah iya waktu qobliyah isya, qobliyah maghrib itu masuk dengan waktu adzan dan selesai setelah sholat maghrib selesai atau sholat isya selesai. Jadi misalnya ya orang ya ada datang ke masjid, geus salat maghrib gedigan. Geus dah beres salat maghrib, orang salat sunnah ba'diyah maghrib. Tadi qobliyah encan, salat deui hudang menang teu? Menang. Orang datang ke masjid, geus salat isya ya. Rek salat sunnah ba'diyah isya menang teu? Emang waktuna ba'diyah isya geus salat isya. Tadi encan qobliyah isya menang teu? Menang. Sare heula sare. Hudang jam 3, jam 4 misalnya. Tahajud dia. Rek ya salat sunnah naon ya? Qobliyah isya tadi encan. Menang teu? Menang. Can salat subuh waktuna. Nah, ini banyak pembahasan yang tidak diketahui. Jadi, waktu salat Idul Fitri, Idul Adha itu masuk kepada yang di waktu-waktu kos kita Bang Atus. Jadi lebetna kadinya. Ya, tidak diharamkan ya, atau bisa kos itu diharamkan. Karena salat kos gitu bahkan dianjurkan lamun salat Idul Fitri kalau bisa dilambatkan Bang Atus. Lamun Idul Adha kalau bisa dicepetkan. Tong lami-lami maksudnya. Misalnya ya, salat Idul Fitri jam 7 lah. Kunaon sabab jalama aya kana bade zakat. Karena waktu fadilah, waktu yang utama dalam mengeluarkan zakat itu ketika selesai salat subuh sebelum pelaksanaan salat Idul Fitri. Itu waktu paling utama. Makanya dianjurkan. Diantosan heula sampai karada siang karak salat. Kos di Masjid Empang tuh. Habib Keramat Empang jam 8. Orang geus saralolat, geus salaman kabeh. Ieu karak salat. Jadi tuh. Emang di zaman baheula, di zaman Habib Karamat emang jam 8 gitu. Tapi lamun salat Idul Adha kalau bisa dianjurkan dicepetkan. Ya, dicepetkan bukan berarti salat isyraq langsung salat henteu gitu Bang. Diantosan heula gitu sampai masuk waktu duha ya. Nah, itu apa waktu duha masuknya ketika terbit matahari ditambah 16 menit. Nah, kalau bisa misalnya jam genepan, jam 6:15 ataupun jam setengah 7. Kenaon? Sina mencit be. Jelas tak kira-kira? Jelas? Ayo nasri. Terus. Ngomong. Nah, iya pembahasan tadi dibahasnya. Lamun sababna mutaqaddim teu kunaon? Teu kunaon? Sebab eta sababna mendahului. Nah, wudu heula karak salat. Eta teu kunaon? Teu kunaon eta? Qos tahiyatul masjid. Asup masjid heula karak salat. Eta teu kunaon? Anu dibahas di dieu nu teu meunang teh lamun salat sunah mutlak sareng salat anu sebabna di akhir. Mohon. Nya teu kunaon eta? Eta wal duha. Naon warta waktu wudu. Jelas teh kira-kira? Jelas ya? Jelas sadana ya. Ala hadini wa lakunna salih wa la man wa salaf wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siril Fatihah.